A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم Akafartum ba'da imanikum fadhuqul adzaba bima kuntum takfurun. Akafartum ba'da imanikum fadhuqul adzaba bima kuntum takfurun. Wa amman ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Wa amman ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq. Wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Wa ilallahi turja'ul umur. Wa ilallahi turja'ul A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yauma tabyadu wujuhu, dina poean jadi barodas wajah-wajah, watas waddu wujuhu jeung jadi harideung wajah-wajah teh. Fa ammal ladzina aswaddat wujuhuhum, maka anapun jama-jama anu ngahideungan wajahna teh akafartum ba'da imanikum, naha anjeun jadi kafir sabadana aranjeun iman. Fadhuqu maka pak rasakeun ku anjeun al adzaba siksaan bima kuntum takfurun, ku alatan naon ku anjeun baheula diingkari. Wa ammal ladzina biyaddat, jeung anapun jama-jama anu ngabodasan wujuhuhum wajah-wajahna teh fa fi rahmatillahi, maka manehna aya dina rahmat Allah. Hum maranehna fiha dina eta rahmat Allah teh khaliduna langgeng. Tilka eta teh ayatullahi ayat-ayat Allah natluha kami macakeunana alaika ka aranjeun teh bil haqqi kalayan hak. Wa ma Allahu jeung Allah henteu yuridu mikarab zulman kadoliman lil alamina pikeun jama-jama ka sanis kaya alam. Walillahi jeung kagungan Allah
ma fis samawati naon anu aya di langit-langit wa ma fil ardi jeung naon anu aya di bumi wa ilallah jeung ka Allah turja'ul umuru bakal dibalikeun sadaya urusan. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwati iman rahimakumullah, tiap perkara teh biasana ngabogaan pangaruhna teh tangtos kanggo perkara-perkara anu kakeunaan-anana. Siga contoh, lamun kahujanan jadi baseuh. Lamun kapanasan jadi lamun kaanginan jadi lain asap angin. Nah eta teh namina teh efek ibunya akibat, bahasa urang mah. Akibat itu pengaruh yang diberikan akibat interaksi antara sesuatu. Nah pengaruh itu watimar makumullah bakal katarima itu kurang sadayana kapung mah teu dalam hitungan detik robahna teh. Matak aya nu pika bungaheun, aya nu pika sediheun, aya nu pika ambekeun, aya nu pika keheuleun, aya nu pinaon deui Bu? Oh tapos. Nu pika sebeleun, beda nu macana ge. Nah itu teh efek atanapi akibat tina hiji perkara. Ya itu teh kadang sabab hate manusia mah henteu tetep dina hiji kaayaan eta teh robana teh hitungan detik. Enggak ibu misalna teh nya geus lila teu diteang ku incu. Eta teh kuhu ka mana incu teu dibawa-bawa. Terus ditelepon pemurang kalih teh, ternyata nu murang kalih teh nu nelponna incuna video call. Halo, Cidede, naon engko video call tapi kieu. Oh nah jadi nu katingali ku budak teh baham ninina. Jadi dia udah sakapo engko video call teh geus kaluar. Ieuna jeung ieuna supaya ningali sora jeung sora urang teh bisa ieu. We dikideukeutkeun kieu atuh. Nu katingali teh jadi baham. Nah, ila timbar rahimakumullah langsung bunga eta mah nya. Dede ka mana wae? Reka dieu moal cenanya. Duka atuh ne moal sigana mah cenanya. Dia teh senangnya. Dia senang ditelepon, aya teh senang moal ka dieu cuk budak teh. Tapi langsung di budak teh digeureukkeun ku indungna. Teu katingali indungna teh ngilu video. Bade engke Sabtu. Oh nya senang Sabtu cuk si mama. Terjadi teka ini. Nah, langsung bunga deui. Oh nya sok atuh Sabtu ka dieu nya. Nah, diantosan ku nenek. Oh, datangnya bunga. Tah, pas Sabtu teh datang. Oh, datang bunga eta mah nya. Oh, diciuman budak teh. Kangen cenah nenek teh ka incu kangen diciuman tangkupan. Bunga. Teu lila ada budak. Cingcat ka ditu, lompat ka ditu. Para buat maruragan balatak. Aduh aing mah incu teh. Angkat tadi teh bunga nya. Terus berubah deui kitu nya. Subah kitu teh. Terus we budakna teh, "Maaf atuh ne, nanti beresin." Oh nya tuh bager deui, sehat tenang deui. Geus bager, ne minta jajan. Aing mah. Dah kitu Bu. Anu ngaranna hate mah Bu, oh kalibah kulubna teh Bu, wah dalam hitungan detik kitu nya. Nya saleuheung kana perkara-perkara nu matak teu naon kana kahirupan urang kana agama. Tapi lamun urang dibalikeun kana perkara keimanan, balik kana kakafiran, tina taat malik kana kamaksiatan, eta Bu nu matak mamala kana hate teh.
Nah maka ieu timbar rahimakumullah tah sabadana ngarubah teh eta teh aya efekna, aya pangaruh anu di rasakeun ku awak, hate jeung pikiran urang sadayana. Nah ieu timbar rahimakumullah kitu oge tiap amalan anu diparentah ku Allah Subhanahu wa taala itu teh semuanya mengandung kebaikan. Berarti kalau mengandung kebaikan dia itu akan juga mengundang kebaikan. Kalau sudah mengandung kebaikan pasti mengundang kebaikan. Nah, efek yang ditimbulkan dari kebaikan itulah yang akan dirasakan dan terasa oleh tubuh kita, oleh hati kita, oleh pikiran kita. Kumaha tuh Ustaz lamun aya jelema eta teh meunang kahadean tapi ternyata teu bunga. Sok. Aya nu dibere duit bunga teu? Mun duitna meunang mau, meunang korupsi. Bunga teu? Cokot ulah. Cokot ya mah teh. So. Nya. Nah, jadi hiji waktu mah ketika ada bentuk kesalahan mata eta teh ngakibatkeun urang sadayana cantang teu bunga. Teu bunga. Nah, itu teh efek. Tuh, nitipnya. Terus misalnya ayeuna mun jalan-jalan nu goes eta sanajan capek, sanajan ngesang, terusnya tapi bunga. Seuri kitunya kuat. Urang mah anu tara goes capek-capek mending naik motor. Nya kitu cek anu tara mah, tapi cek goes mah aya kasenangan capek ge semangat. Komo lamun misalna dihareup aya ibu-ibu. Maksudnya nya ibu-ibu dihareup nya aya urang di tukang tah beuki semangat teh. Beuki semangat nyiap. Ta anu soleh mah kitu siap buru-buru, nu teu soleh mah kitu we api-api. Nah, wa timar rahimakumullah eta teh Bu nyebabkeun ka senang ketika kita itu senangnya sarua cocok jeung kahayang kebaikan itu. Dan itu bisa kaharti lamun urang sadayana memang geus karasa jeung kaharti manfaatna. Jika anu tadi cek anu tar sapeda mah capek-capek teh can kaharti jeung can karasa manfaatna. Naon sih meuni capek-capek sapedahan? Nya kan ame sehat olahraga. Olahraga mah bisa kudu lain oge. Naon atunya cenah? Nya hayu atuh cobaan we, cobaan. Terus we bener bu sapeda dihareup aya ibu-ibu sapedahan. Oh nya bener resep cenah. Jadi kadinya. Tah dina nalika geus kaharti jeung karaos jalma tangtas bakal nuturkeun kanu naon anu di pikaresepna jeung itu memberikan efek pada diri. Nah, apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan dari amal-amal saleh itu akan memberikan efek kebaikan kanggo urang sadayana. Contoh, ai salat keur saha? Keur Allah keur urang. Naon keur urang teh? Hah? Pahalana? Engke pahala mah di ditu. Kan aya balasan, aya efek. Aya efek mah pangaruh mah nalika dilakukeun aya tapak dina diri urang. Tapi balasan mah engke. Dina nalika geus beres amalanana, puguh hitunganana nembe dibales. Ibu misalnya teh digawe nya digawe tak efekna naon capek tak buruhna engke buruhna mah can tantu langsung tapi efekna mah geus karasa. Sok ai salat pangaruhna keur urang naon? Oh eta aya ketenangan jiwa. Tenang jiwa lamun kuliah jeung kulhu. Ini benernya kadang lamun tarawih mau dibere Al-Baqarah lain tenang ngadon ribut. Nah, tapi lamun nu ngarti mah benernya entak urang teh tenangna ku Al-Ikhlas teh kunaon?
ku pondokna atawa ku ngartina? Oh, alhamdulillahnya ku ngarti jeung ku pondok. Mun ku ngarti tong wakama berartinya mun ku ngarti anu pondok oge lamun ngarti mah tenang komo deui panjang. Tapi lamun ku panjang lain ku sabab ngarti tong wakama anu panjang nu pondok oge kesel kuliah deui Nah ikhwati rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala itu diberikan efek tenang jiwa. Naon deui Bu mun urang salat efekna sehat. Naon maka sehat? Cager. Mata salat ge cager, disiplin waktu. Terutama kalau misalnya disebutkan mencegah perbuatan keji dan mungkar, kan anu salat mah sebenarnya keur dididik jujur. Sameme salat nage geus dididik jujur. Sok tadi salat aya nu apaleun can wudu. Mun ibu salat terus weh henteu acan wudu. Salat aya nu apaleun. Nah, dikesaeun misalna nah eta can basuh buat can wudu da moal wani negur. Buat teuing boga keneh wudu atawa keur teu ngareunah tayamum gitu nya. Tapi nu apa saha? Nah, eta. Jadi dimimiti oge geus dididik urang sadayana teh keur disiplin jujur kana diri. Tah eta teh lamun bener-bener diemutan diterapkeun kana sadidinten teh justru bakal ngepek pangaruh tina salat teh. Da biasa jujur. Saum sarua teh keur ngadidik jujur. Kitu deui nu sifatna goreng eta teh mere pangaruh goreng kana diri urang sadayana. Ibu lamun ngabohong deg-degan tuh. Nya da hirup deg-degan. Dengan deg-deganana teh leuwih-leuwih deg. Nah, ketika deg-degan itu jantung meningkat, pembuluh darah menjadi sempit karena mastaka rada tensi naik. Eta lamun misalna nuju ngabohong teh gitu. Tah ku Allah dicarek. Menuju ambek-ambekan. Oh, kumaha mun ambek-ambekan? Tensi naik deg-degan. Nya atuh da teu naheun ngambek cenanya. Bae teh kan ngambek. Mun naheun. Ibu teh keur ngambek. Tah itu perlu tingkatan detak jantung yang lebih. Kalau detak jantung meningkat, pembuluh darah itu menyempit, mata melotot, buria bunceli, wajahna burung gitunya. Yo tarik gitunya di kana sirah. Ya, eta teh aya efekna. Allah Subhanahu wa taala itu diberikan walaupun manusia itu belum dihisab. Itu adalah siksaan yang Allah Subhanahu wa taala segerakan di bumi supaya manusia berhenti dari berbuat kesalahannya. Nah, maka rahimakumullah, entah saberat-beratna akibat yang dimaksud dengan siksaan di dunia anger Allahumma la'allahum yarji'un supaya baralik deui. Tak lamun misalna efek tina milampah dosa geus teu pangaruh kana diri urang sadayana, cing cirining eta teh jalma teh moal tobat. Ngabohong geus tenang, geus santai. Teu aya efekna naon, jalir janji geus biasa. Terus teu amanah, geus teu ngarasa dosa. Ciri-ciri eta mah jalma teh semua tobat pi dosa. Nah, ikhwati rahimakumullah. Nah, di sini pun sama, setiap amalan itu akan memberikan efek meninggalkan bekas. Dan ternyata bekas yang paling kelihatan dan paling menjadi monitor bagi manusia itu adalah wajahnya. So, katingali teu aya nu keur bunga tina tonggongna. Katingali teu aya jelema nu keur sedih tina leungeunna. Teu nya? Henteu. Katingali teu aya jelema misalna teh anu keur keur rarudet tina patuangan. Teu tiasa. Nu katinggal mah tina wajah. Aya teh wajah teh dugikeun ka bisa menghasilkan ribuan mimik muka
karena ekspresi yang dikeluarkan. Ya, kieu we saeutik. Nah, ngangkat saeutik geus beda eta teh naon maksudna. Ngicep dua norma, ngicep hiji geus beda. Mun kicepan. Cacingan. Teu ngicep. Nah, gitu Bu. Komo ieu. Nah, soca eta teh Bu. Soca mah ngareret biasa jeung ngareret. Lah, geus beda. Di pupilna dieupkeun melotot geus beda. Tawa di dieukeun kerung geus beda. Nya. Tah, eta teh soca. Terus ieu mulut. Nah, mulut mah keur biasa sing gigi saeutik. Nya geus beda nya. Payun kemarin manyun. Geus beda. Atawa sabola geus beda deui. Nyerong ka gigir geus beda deui artina teh menyepelekeun nya. Kaluar letah geus beda deui kitu nya. Tah, komo lamun ieu semua saraf di dalam muka itu non bersamaan jeung eta teh ku Allah Bu otomatis sadayana teh tergerak dengan hati, perasaan. Ku hati di komandona teh si bapak ngabohong, langsung we ieu teh otomatis wajah mata melotot ningali dengan penuh dengan penuh ketidakpercayaan gitu nya. Bibir can ge nyarita si bapak teh geus kitu. Semua itu efeknya ku Allah Subhanahu wa taala dalam wajah. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, nanti di akhirat itu wajah itu akan jadi representasi gambaran bagaimana akumulasi amalan-amalan manusia. Nah, ternyata akumulasinya itu bukan hanya sekedar ini saja, sekedar gerakan dari bagian-bagian dari wajah, tapi justru masuk kepada perubahan warna kulit. Tasak aya di urang wajahnya memerah. Kunaon nama wajahna beureum? Biasana ambek atawa era. Beureum ambek jeung beureum era beda. Terus teh beureum teh nu bodas ustaz. Anu henteu mah disebut mah angre beureum. Anu ngahidungan aya wajahnya itu menjadi muram, pekat hitam. Kenapa? Karena dirundung kesedihan. Itunya wajahna teh. Aya nu wajahna itu cerah, gemilang, anyar gajihan THR geus abus. Nah, marah manis tanya. Itu semuanya itu ikhwati rahimakumullah dikarenakan dari amalan-amalan akumulasi yang dia hadapi. Nah, tak enak yuk. Ai anu geus digawe terus gaweana bener, terus usumna gajihan. Tah, pas gajihan teh kumaha Bu wajahna? Oh, seuri. Nampi euy, geus kabayang we. Naon teh? Geus kabayang we di bumi teh. Beli kenaon. Mun nu gajihanana istri. Mun nu gajihanana lalaki geus kabayang we nah, ieu kudu ka mana, ieu kudu ka ditu. Tah, tapi bunga we sabab hasil tina pagaweanana teh geus rek katarima. Sok ayeuna notara abus gawe, dina dikesakeun gawe ge teu bener, belang betong, pagawean teu beres. Malah hiji waktu mah pernah culas nilep duit perusahaan. Sok usumna gajihan kumaha? Urang nya sia kumaha tuh. Tekor sigana mah langsung we eta mah Bu. Hoream sigana mah indit gajihan ge embung, ai sugan-sugan aya keneh mah. Gitu Bu. Jadi itu digambarkan dengan wajah yang muram, yang menghitam pekat.
engke urang di akhirat nalika bade mayunan ka Allah Subhanahu wa taala usumna gajihan. Gajihan tinu naon? Tina amal anu ku urang sadayana dipidamel di tiap-tiap waktu dina kahirupan urang sadayana. Alhamdulillahnya urang salat ye puluhan tahun ayeuna rek katingali ye pahalana bunga eta mah. Nya beda jeung nu tara salat. Aduh urang tara salat ayeuna rek pendak jeung Allah. Kumaha ieu boro-boro hayang pahala nu aya mah sigana rek disiksa. Dipalus disiksanya maka mukanya itu menjadi nah ikhwati rahimakumullah itu adalah bentuk siksaan yang juga memberatkan bagi manusia. Can karasa siksana teh tapi pangaruhna geus kababawa. Mantap efek mah Bu, pangaruh tina hiji perkara mah eta teh bisa permanen. Dugikeun ka aya nu disebat trauma. Kalau kita tidak bisa memaafkan, melupakan atau memalingkan kepada perkara yang lain, kaditu teh trauma. Nya aya nu trauma alim nikah deui. Aya nu trauma alim naon deui Bu? Alim gawe di dinya deui. Aya nu trauma kabesekan ku lauk asin, asin deui teh. Cucuknya aya nu trauma ti soledad ku cau alim. Semua itu memberikan efek jangka pendek dan jangka panjang terutama bagi orang yang mengalaminya. Nah, engke ge urang ka akhirat teh khotimah ieu kawasan Allahnya, kawasan Allah. Kawasan Allah Subhanahu wa taala eta teh nalika awak urang termasuk wajah sudah hancur lebur kusabab dina nalika dikuburkeun perjalanan biologisna sudah selesai taruhna ruhna teh isi datana teh mun bahasa komputer mah dicanda ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, hiji waktu ta si lamun komputerna teh digantinya komputerna teh lain anu ngarekam. Colokeun deui we USB-na teh. Dinya kaluar teh filmna anggar alus. Sarua katingali sakumaha baheula dina laptop nu mimiti. Tah ku Allah teh Bu disebatkeunna teh kitu. Aya sabul insan allan nusawiya banana. Nah manusia nyangka kami moal bisa membuat lagi, menciptakan lagi itu tubuhnya sampai kepada jari-jari yang sempurna dengan sidik-sidik jarina. Terubah Bu. Nah ketika Allah Subhanahu wa taala dihijikeun deui ruh jeung jasad urang sadayana tah siga tadi tak digitukeun deui urung deui terobah Bu sadayana. Maka cenah nu kaalaman teh da tina eta tina ruhna nu loba dosa mah ruhna sanajan awakna anyar ngadon beuki jelas gorengna. Tapi lamun misalna anu hade amalanana nalika dihijikeun deui ruh jeung awak teh semakin jelas bungahna. Ya, bungahna. Da beda atuh sok bungahna pentennya budak leutik jeung bungahna budak kolot. Sok budak leutik nya dibere permen, bungahna teh meni kacida. Budak kolot dibere permen, bunga mah. Tuh, beda. Dikersakeun misalna sarua dibere duit, da bungana beda. Budak leutik mah langsung seuri, marah main. Karena ini kan saraf-sarafnya masih kencang, masih bagus katanya. Tapi kan tesepuh mah namun misalna di pasihan artos teh, bunga mah bunga hatena, tapi si wajahna tos teu deui. Nya. Terus mulai. Nah, ikhwati rahimakumullah itu nanti oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menggambarkan bagaimana reaksi manusia itu dibangkitkan lagi dalam keadaan tubuh yang sempurna.
nepikeun ka lamun sedih maksimal, lamun senang maksimal, lamun raos maksimal, lamun nyeri ge gitu. Nah, ibatimah rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala teh disebutkan di ayat yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Pada hari itu maka memutihlah wajah-wajah, di gambaran marahmai manisna bungahna jelema-jelema anu ariman nalika rek mayunan pahala tinu jadi pangerana. Nah, ada beberapa tafsir seperti di dalam tafsir Al-Qurtubi bahwa yang dimaksud dengan yauma tabyadu wujuh wa taswadu wujuh itu satu, yakni yaumul qiyamati hina yub'asuna min kuburihim takunu wujuhul mu'minina biyaddatan wa wujuhul kafirina muswaddatan. Ini katanya pada hari kebangkitan. Ketika hari kebangkitan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari kuburan-kuburan mereka dalam keadaan sempurna, nu ariman mabu bararungah asik nya atuh tos tuh kairahannya puluhan ribuan tahun ngimpi dalam keadaan 6 solihan tadi nu narikmat terus ayeuna digugakeun bunga kan seger. Beda jeung anu geus ngimpi dalam keadaan lama ngimpina oge tapi mimpi buruk. Kumaha we ibu sok gugah deg-degan soal anu ngompol segala. Tah kita bakal dibangkitkan dalam keadaan seperti itu ketika kita dibangkitkan dari kubur-kubur kita. Dan ada juga yang mengatakan inna dzalika inda qiraatil kitab idza qara'a mu'minu kitabahu fara'a fi kitabihi hasanatihi istabsyara wa biyadda wajhuhu. Ini ketika membaca Al-Qur'an. Ketika membaca Al-Qur'an itu orang beriman itu menemukan sesuatu yang menggembirakannya, maka dia bergembira dan memutih bercahaya wajahnya. Wa idza qara'a kafiru wal munafiqu kitabahu, tapi apabila orang kafir membaca atau mendengar ataupun orang munafik dari Al-Qur'an, fara'a fihi sayiatihi iswadda wujuhuhu, maka dia mendengar atau melihat dari yang dibacanya itu kejelekan yang dia lakukan dan akibatnya, maka dia akan menghitam wajahnya. Jadi mun urang sana kieu Bu, sok menang surat cinta tisaha tinu dipika bogo pas dibuka teh bunga ala si aa timiti oh non tuh sareri dan pernah surat menyuratnya berarti kita sejaman. Nah bunga gelis kumaha kabarna saya padahal mah teu kudu dijawab. Untung tuh ditulis di isian oge dalin ulangan. Nah, alhamdulillah aa oge aya dina kaayaan sae. Mudah-mudahan urang sadayana salawasna sae. Si Bu Ani eta maca surat ti kabogohna. Nah, terus we cenanya insyaallah menawi pareng dina sasi Sawal ayeuna abade wangsul ti padamelan atas rengse, mudah-mudahan tiasa nyanak rezeki hadiah jeung oleh-oleh kanggo neng geulis. Beuki we marah si Bu Ani teh nya atas sakitu heula anu tiasa kapihaturnya peluk salam dari jauh cenanya dari kekasihmu Ano ini kan Ani gitu. Anis Ano cenanya dari peluk kasih jauh dari kekasihmu Ano untuk anak. Saha ieu anak? Kan macana teh Ani ai pas terakhir anak saha langsung dicojoet langsung aya telepon mah ditelepon saha ieu anak? Kan abi mah Ani boa-boa cenanya. Punten lepat nyerat abi teh cenah. Tuh. Nah, ikhwatimah mah kitu nya aya narima bunga surat tinu pika hareup, tinu pika hayang. Sok ayeuna
surat tagihan. Geus lagi. Tah, geus rudet macan lagi ke sarorea dibuka teh bener we tagihan hutang. Komo aya bungana sagala, aya dendana. Geus we marah muah rumek ke baca teh. Tah, wa timma rahimakumullah eta teh da lain suratna. Lain eusina teuing. Tapi urang mah gitu. Urang teh maca ku sabab ieu cocok jeung naon ku urang sadayana dipikahayang, cocok jeung naon ku urang sadayana dipidamel, mantak bunga. Ya. Tapi dina nalika macana teh teu cocok jeung nu dipikahayang, teu cocok anu jeung dipigawe, nalika maca teh tong wakamah anu sifatna ancaman, siksaan, anu bungana oge cenah bohong piraku surga ti mana jeung sajabana. Kunaon teu cocok jeung nu diharapkeun, nu diyakini jeung nu dipikahayang. Orang kafir, orang munafik, orang beriman teh disebutkeun dina Al-Qur'an, orang-orang munafik fi darkil asfali minan nar, ke bakal aya dina kerak neraka. Manehanana sanajan teu meyakini oge, tapi kan deg-degan nya kitu kumaha lamun kajadian tah gitu. Tapi orang yang beriman mah ketika maca wa basyiril ladina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Baru mah kitu nya. Ya ayyuhalladzina amanu nya isbiru wa sabiru wa rabitu la'allakum turhamun. Pokoknya kudu sabar, kudu rajin sabarna nya supaya urang sadayana meunang rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Bungah maca teh nya komo pa Yusuf mah pangkihu matabalakum minan nisa'i masna wa sulasa bunga maca. Nah, wa rahimakumullah eta teh kumantung urang. Jadi matak lamun mondek evaluasi diri, urang maca Al-Qur'an aya karasa bungahna teu? Aya teu? Kadang-kadang. Bab naon Ibu? Mun ngartos. Berarti bener kudu ngartos supaya urang bunga. Lamun maca tentang neraka, bunga teu urang? Kuduna mah bunga. Kuduna bunga. Lamun urang sadayana bener amalan teh hade, nya alhamdulillahnya urang mah teu kitu, berarti urang moal kanu seuneun neraka. Kuduna bunga. Duna bunga sabab urang mah moal kitu. Nah, itu tafsir anu kadua berkaitan yauma tabyadu. Ada juga yang mengatakan inna dzalika inda mizani idza rajjahat hasanatuhu abyadu wajhuhu. Nah, ieu mah cenah nalika dina yaumul hisab, dina timbangan. Mun amal solehna teh ternyata berat, wah langsung bunga. Alhamdulillah, salamet urang sadayana, dosana saeutik katutupan langsung abus kana surga. Tapi lamun tibalik ternyata nu berat teh dosa-dosana langsung hideung wajahna, astagfirullah, ternyata nyangka teh panya teh loba amal, ternyata loba dosa. Ah gitu. Eta teh Bu ti ayeuna ge da tiasa urang sadayana deamot-emot. Tapi walaupun betul Allah yang mengetahui hakikatnya lebih berat mana, kalau orang yang beriman masih ada dalam perasaannya itu, aduh sieun lamun kagorengan lebih berat, maka dia akan lebih semangat lagi memaksimalkan batas usia umurnya supaya beramal lebih baik. Sampai pada keyakinan mudah-mudahan ini lebih berat. Kalaupun misalnya tidak lebih berat, mudah-mudahan tidak seberat itunya, lebih berat timbangan amal kejahatannya ketimbang amal solehnya. Beda saeutik mudah-mudahannya yos bade plus-plus oge ya Allah daripada kudu ka neraka. Nah, kemudian wa rahmakumullah. Nah, kemudian juga dikatakan nanti pada hari kiamat setiap manusia itu akan disuruh dipanggil menghadap kepada yang diibadahi, yang disembahnya, yang diikutinya masing-masing. Nah, maka ketika orang-orang yang beriman yang mengikuti Nabi untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala, hakiki ieu anu geuningan maliki yaumiddin teh bener, yang merajai hari hari pembalasan teh bener nyata Allah kitu nya.
ternyata kitu Allah Subhanahu wa taala urang teh bungah sabab geus bener nuturkeunana. Tapi anu misalna teh nuturkeun Firaun, mah Firaun ge kerumak Bu, urang geus nu kieu. Berarti urang teh leuwih rumak sabab nuturkeun anu rumak tersana. Kitu teh semuanya akan dipanggil berdasarkan apa yang diibadahi. Teu kabayang Bu, nuturkeun duh eta kunaon? Nuturkeun Firaun eta mah nya. Pada gagahnya Firaun mah cenanya kawasa. Eta nuturkeun saha? Nuturkeun Namrud, pangawasa pada gagah. Eta nuturkeun naon? Batu Ali teh. Eta nuturkeun naon? Nuturkeun patung berhala cenah eta mah. Menihina pisannya. Nah, maka itu akan semakin menambah karumakan. Nepikeun ka aya eta mah teh nuturna naon? Da eta mah ateis teh tidak bertuhan. Nuturkeun naon atuh eta sarua rumah? Nuturkeun manehna sorangan. Tanggungna. Kan lamun anu nuturkeun batur mah Bu aya ta gara-gara ieu abi teh nuturkeun ieu. Asa aya pembelaannya da diajak-ajak ku si ieu sanajan ceuk nu diajakna teh. Urang mengajak hungkul maneh nu hayang cenah kitu. Tapi anu nuturkeun ka hayang kawan nafsu sorangan sok rek nyalahkeun ka saha? Keur meringankan perasaan bersalahna. Tah aya nya. Tah kitu wa timarhum. Nah, itu katanya kepada orang-orang yang beriman. Nah, kemudian juga ada hadis. Nah, ini dikatakan bagi ahlu sunnah dan juga bagi ahlu bid'ah. Wajah itu. Nah, kenapa? Kata Rasulullah, "Inni faratakum 'alal haud." Aku menunggu kalian di sebuah telaga nanti di akhirat. Disebut telaga? Telaga nang Bu? Nah, haud teh telaga. Namina naon? Telaga eta surat Telaga Kausar. Jadi Nabi teh engke bakal ngantosan urang di dinya. Ya. Nu ngantosanana nu dipikahareup, tempatna oge anu raoseun, dina kondisi anu membahagiakan. So, ayeuna misalna nu dipikahareup, nu dipika cinta, janjianana di Bojongwaru di lapas aku mah geus beda kan naon ieu bebot. Tapi ini dengan orang terbaik di tempat terbaik dalam keadaan terbaik Nabi teh datang. Nah, kemudian sebenarnya setelah itu man maro alayya syariba, siapa yang lewat di hadapanku ia boleh meminum dari telaga tersebut. Wa man syariba lam yadma abadan, siapa yang meminum dari telaga tersebut tidak akan kehausan selamanya. Kemudian la yaridana alayya, kemudian nanti akan dihadapkan kepadaku aqwamun kaum-kaum arifuhum wa ya'rifuni, aku mengetahui mereka dan mereka pun mengetahuiku. Sumayuhalu baini wa bainahum, kemudian dihalangi antara aku dan orang tersebut pada orang teh wawuh. Cek Nabi teh nya. Nah, kemudian dikatakan dalam hadis yang lainnya. Nah, sampai Rasulullah SAW mengatakan umatku. Tapi kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala dikatakan innahum laisu, mereka itu bukan umatmu. Innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka, kau tidak mengetahui Muhammad apa yang dilakukan mereka setelah engkau tidak ada. Ini yang disebut dengan ahli bid'ah. Jadi ahli bid'ah itu membuat sesuatu yang baru setelah Nabi tidak ada. Nah, henteu aya pas aya Nabi mawanieun. Da aya nu benerna, tapi terus Nabi teh aya mah ngan kabid'ahan. Anu sakapeung mah leuwih islami, nu leuwih soleh, leuwih loba jeung sajabana, padahal mah justru wa timarhamukumullah itu adalah perbuatan bid'ah. Maka kata Nabi, suhqan lima goyaro min ba'di. Jauhkan siapa yang merubah syariat setelah aku tidak ada. Nah, ini dikatakan untuk orang-orang yang ahli bid'ah dan ahli sunnah, memutih dan juga menghitam wajahnya. Nah, adapun ayat fa'am wadina waswaddat wujuhukum akafartum ba'da imanikum,
Adapun orang-orang yang menghitam wajahnya, maka Allah menanyakan dengan menyindir mereka, apakah kalian itu kafir setelah kalian itu iman? Fadzuqul adzaba bima kuntum takfurun, maka rasakanlah oleh kalian siksaan akibat kekufuran kalian. Ini kata tafsirnya adalah yuqalu hadalil yahudi wa kanu mu'minin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qabla an yub'asa falamma bu'isa kafaru bihi. Ya teh keur Yahudi. Nah, Yahudi sameme datang Nabi mah cenanya kami iman akan datang seorang nabi. Akan datang seorang nabi terakhir yang membawa keselamatan bagi kami, juru selamat dan sebagainya. Tapi ketika yang diutus itu Nabi Muhammad SAW dari Arab yang kata mereka itu lebih hina karena penyembah berhala, mereka itu kafaru bihi, justru malah kafir kepada Nabi Muhammad. Maka dikatakan kafartum ba'da imanikum, apakah kalian itu menjadi kafir pada hadul iman? Ada juga dikatakan bagi orang-orang munafik. Orang munafik itu mengatakan dulu beriman, tapi kemudian ternyata mereka itu kembali lagi kepada kekafiran. Itu yang menyatakan bahwa akafartum ba'da imanikum. Nah, wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Adapun orang-orang yang memutih wajahnya, maka ia ada dalam rahmat Allah. Hum fiha khalidun. Mereka itu kekal di dalamnya. Ya, Bu. Ai anu naon? Ai anu menang naonnya kala contohnya. Ai anu menang barokah misalnya teh ti pembagian misalnya zakat atau THR di mana ieu ti istana misalnya tanya jeung anu aya di istana. Mending mana, Bu? Ibu menang bingkisan di istana presiden. Terus ibu mah aya da cicing di istana presiden. Mending mana? Mending mana? Anu menang bingkisan jeung anu cicing di tempat nu ngabagikeun bingkisan. Mending mana? Ya, gitunya. Berarti entong cemburunya. Cemburu lamun misalnya kieu mun si bapak ngabagikeun bingkisan ka batur ka ibu-ibu nu sanes, ai ibu mah justru aya di bumi teu kudu cemburu. Kunaon? Nah, ibu mah kan aya di jero mah gitunya. Ibu mah berhak atas semuanya yang ada di rumah si bapak teh. Mata lamun si bapak mere ka batur teh atuh kudu dan tetap leuwih mulia urang. Nah, gitu. Ayeuna anu dibere rahmat ku Allah jeung anu aya dina rahmat Allah, mending mana? Gitu. Mending aya di rahmat Allah we eta mah. Semuanya itu diperbolehkan untuknya. Nah, orang-orang yang memutih wajahnya itu karena bahagia, dia itu berada di dalam rahmat Allah. Apa rahmat Allah? Dalam hadis disebutkan waqila lil jannati, dan dikatakan kepada surga itu anti rahmati arhamu biki man asya'u min ibadi. Wahai surga, kamu adalah bentuk kasih sayangku, maka aku akan mengasihi siapa yang aku kehendaki dari umatku dengan memasukkannya ke dalam surga. Tah gitu, Bu. Di orang-orang yang masuk surga terus pasti dipikanya aku Allah. Beda dengan ukur dipaparin rahmat kanyaan. Anu aya dina rahmat Allah mah dia itu benar-benar radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah ridho dan mereka pun juga ridho kepada Allah Subhanahu wa taala. Hum fiha khalidun, bahkan juga mereka itu kekal. Nah, iya jaminan, Bu. Anu paling menenteramkan hati itu bukan besar dan tidaknya, tapi justru jaminan. Sok. Tapi tanya pensiun mah itu lebih tenang. Sebab naon?
jaminan gaji, jaminan tunjangan, jaminan pensiun, PNS banyak, PNS. Nah, itu beda sok. Tong wakama jeung anu non PNS, jeung anu jadi pejabat oge nanti tidak ada jaminan. Pejabat itu memerintahnya hanya 5 tahun sekali. Mata keningan tidak ada ketenangan, tidak ada ketentraman karena tidak ada jaminan. Jaminan. Aya anu anu ngesakali hoyong 2 kali, aya anu 2 kali hoyong 3, malahan membah lagi kan aya anu berkali-kali. Berkali-kali. Nah, kenapa itu teh? Karena tidak ada ketenangan dari jaminan. Nabi Adam pun juga dulu sama, nepikeun katika sewa tehnya memakan bahu itu. Karena tidak ada jaminan tetap di dalam surga tersebut. Uskun anta wa jaujuka jannata fakula minha haitsu syi'tum ragadan. Geus tadi dikatakan bahwa Nabi Adam akan kekal, tidak ada jaminan. Tak eta Bu. Mata puntennya namun misalna ibu-ibu nanyakeun ka bapak, Pak janjinya mun bade nikah jeung abi moal kawin deui nya. Tah eta teh butuh kepada jaminan. Untuk apa? Untuk ketenangan. Itu setuju, Bu? Setuju. Ketenangan, ya. Itu teh butuh ketenangan, butuh ketentraman dengan adanya jaminan. Mengurus dijamin mah Bu, insyaallah da tenang. Nah, maka oleh Allah Subhanahu wa taala orang beriman itu senang menikmati itu juga dia sempurna kenikmatannya, menikmatinya karena ada jaminan kekal di dalamnya. Nah, tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haq. Itulah ayat-ayat Allah yang kami bacakan dengan hak. Nah, ini ada kalimat lagi tala. Tala tilawah natslu. Ay tala teh hartosna mengikuti. Makanya orang-orang yang membaca Al-Quran itu bukan hanya membaca saja seperti qira'a, tapi kalau tala itu mengikuti. Mengikuti apanya? Mengikuti apa yang ada di dalamnya, apa yang ada dari isinya, hukum-hukumnya, kemudian dia lakukan. Maka itulah orang-orang yang tilawah Al-Quran, ya. Nah, itu disebutkan ku Allah Subhanahu wa taala dina surah Al-Baqarahnya 100 ayat 120 hiji. Allah Subhanahu wa taala dikatakan alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Tah kitanya mereka itu membaca apa yang dalam kitab kemudian mereka beriman. Berarti itu diikuti. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin, dan Allah juga tidak bermaksud untuk berbuat kedoliman kepada alam. Nah, justru kalau misalnya orang yang jahat diberi siksaan itu adil. Allah itu tidak berbuat dolim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, dan milik Allah lah apa yang ada di langit-langit dan ada yang di bumi. Wa ilallahi turja'ul umur, dan kepada Allah lah akan kembali segala urusan. Ieu ayat ieu mun kurang dilenyepan jero pisan. Tenang ribuh. Tah sok aslinya punya Allah yang ada di langit-langit dan ada yang di bumi, dan akan kembali kepada Allah segala urusan. Eta heula anu kahijinya, bagian kahiji punya Allah yang ada di langit yang ada di bumi. Berarti lamun punya Allah hiji waktu aya di urang, hariwang teu lamun hiji waktu moal aya di urang. Moal. Kan urang geus bawa keyakin anu Allah ieu bisa datang oge lain ku urang-urang teuing, tapi Allah aduhan kawasa bikeun ka urang. Hiji waktu teu aya ge urang teu hariwang da anu Allah. Termasuk tidak adanya kegelisahan ketika akan meninggal dunia. Yuk perusahaan rek usaha, yuk duit rek usaha, yuk pamajikan bisi usaha, tahu.
Semuanya itu dikembalikan pada Allah Subhanahu wa taala dan tidak akan ada kesombongan karena merasa ini adalah milik Allah Subhanahu. Moal hariwang, moal keung, urang mah geus cukup ceu istilah nama Bu. Namun mobil teh mah parkir tempat anu bener, kunci anu bener, tos we ngadoa ka Allah tawakal beres tenang hate teh. Nya moal wakasieun da urang geus boga keyakinan milik Allah dikersakeun aya ayan urang dikersakeun geus lain meureunna bisa leungit sejabana leungit teh. Ta eta teh hampang hirup lamun urang siga kitu. Termasuk kaleungitan keluarga saroge ieu bapa anak lamun boga keyakinan ieu teh milik Allah tenang hirup. Ya, tenang hirup rek kaleungitan rek hiji waktu katipu cek istilah namanya tenang ieu mah milik Allah geus kuduna kaluar nya. Nu Allah nu aya di langit jeung nu aya di bumi kagungan Allah nya. Tak dugikeun ka mun nyobatkeun naon bisa nurunkeun hujan teh ini teuingeun teuingeun. Nah terus kedua wa ilallahi turja'ul dan akan dikembalikan pada Allah segala urusan. Berarti lamun ngemutan semua perkara akan dibalikan kepada Allah teu berat naon oge. Mun gering nikmati we geringna tong hayang cager. Nu berat teh nu gering hayang cager. Nu berat teh anu miskin hayang sok anu miskin hayang miskin da moal berat. Nu beunghar hayang beunghar moal berat. Ya, sok moal kembalikan pada urusan pada Allah Subhanahu wa taala. Naon wae perkara urang mah aya pangbalikan ka Allah Subhanahu wa taala, tenang hirup teh. Ini ibarat ketika kita akan berpergian naik kendaraan, tawakal we balikeun ka Allah. Da urang teh sieun mah aya cilaka, labuh yang sajabana. Tapi da urang mah aya Allah angkat we. Waktuna cilakanya kudu cilaka, waktuna salamat we kudu salam. Nah eta teh hampang kang orang sadaya. Namun ngagaduhan keyakinan ilallahi turja'ul umur. Kemudian watimarihmakumullah dengan kalimat ilallahi turja'ul umur juga, maka setiap perkara yang disengketakan, yang diperselisihkan, yang diperbedakan pendapat sampai nepikeun ka bawa maut aya eta teh. Nepikeun ka pasea nepi ka bawa maut. Itu nanti akan yaqumu bainahum yaumal qiyamati. Allah yang akan memutuskan di antara mereka pada hari kiamat. Wa timarhamakumullah. Berarti orang sadayana kudu ngagaduhan keyakinan Allah Subhanahu wa taala yang akan memutuskan dan semua urusan itu akan dikembalikan pada Allah Subhanahu. Moal berat hirup teh hampang insyaallah. Mikiran maut berat teh Bu. Teu kaop gering siun. Aya covid di maskerna teh cukup hiji 3 nya hand sanitizer batur mah dielapkeun ieu mah diuyu kunya mun hirup nya eta loba kasieun sabab teu boga pangbalikan nya pangbalikan insyaallah nya para ngajukeun ke Allah Subhanahu wa taala di antara yang yaumat tabyadu wujuh itu nanti akan diterangkan sebagai khair umat, sebaik-baiknya umat. Qul qouli hada wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.